warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidil anbiya'i wal mursalin wa hadana ila tariqati khatamil awliya'il muhammadiyyin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasul ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ulika wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina nabiyyina Muhammadin wa ala alihi tahirin tayyibin wa ashabihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum jami'an wa nafsi bi taqwallah wa bi ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ونسأل الله تعالى أن يهدينا إلى صراطه المستقيم ويجعلنا من المتقين ويدخلنا جنته جنة النعيم بحق سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم وتقبل يا كريم. Alhamdulillah, segala puji adalah milik Allah Subhanahu wa taala yang dimana pada saat ini, pada malam ini kita semua masih diberikan nikmat, utamanya nikmat iman wal Islam, nikmat sehat walafiat, nikmat panjang umur sehingga kita bisa berkumpul kembali. Semata-mata berkumpulnya kita di tempat ini hanya untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala, hanya untuk mencari kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan juga berkumpulnya kita di tempat ini segala hajat dunia akhirat kita dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, segala dosa pendosaan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dijadikan oleh Allah menjadi orang-orang yang istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa kita curah limpahkan kepada suri tauladan kita, panutan kita yaitu Habibuna wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarganya, para sahabatnya, dan mudah-mudahan kita semua menjadi umat kecintaan dan kebanggaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Saya hormati dan saya muliakan ibu, bapak, hadirin wa hadirat, ikhwan wa akhwat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada saat ini kita duduk di tempat ini, kita meminta berdoa kepada Allah, terutama kita doakan saudara-saudara kita yang pada saat ini sedang dalam keadaan sakit, terutama tadi Kang Tis dan seluruh keluarganya sedang dalam keadaan sakit, kemudian putranya Kang Adit, dan juga seluruh saudara-saudara kita, kita sendiri juga dalam keadaan sakit. Mudah-mudahan yang lagi sakit, baik itu sakit yang ringan maupun sakit yang berat, semoga segera diangkat, dicabut oleh Allah, terutama ayunan usul batuk, usul pilek, usul nyeri bulu, nyeri sirah, nyeri bulunya lain dia kesabak penyakit, tapi dia kan kesabak pikiran mereka. Nyeri di corona lain kesabak penyakit, tapi loba teuing ngomong teh batuk. Pilekna lain kesabak penyakit, tapi loba teuing pakai masker. Cek si ubah sehingga akhirnya loba penyakit anu tadina mah kudu sehat tapi jadi penyakit. Tapi mudah-mudahan we penyakit anu aya dina awak urang, dina diri urang boh lahir anu batina mugia diangkat, dicabut ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Apunten oge, apunten suara cengkoring rada kieu itu memang menuju nyari tikor. Jadi sarua orang kita ring gitu ya. Tapi alhamdulillah biasa maraksakeun teu aya sanes, urang sadayana hoyong kenging ridho Gusti. Mudah-mudahan we kalayan ridho Allah, kalayan rahmat Allah, sadaya pamaksadan urang utamina penyakit lahir batin urang dia segala diangkat, dicabut ku Gusti. Amin ya rabbal alamin.
Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sadajan mulai kawitan karena ngaos kitab hadis Arba'in Nawawi, kita kirim suratul Fatihah terlebih dahulu untuk saudara-saudara kita yang sudah terkena musibah gempa bumi, terutama di Cianjur, yang mudah-mudahan kita doakan yang sudah wafat, semoga wafatnya dalam keadaan syahid di jalan Allah, yang dalam keadaan luka-luka mudah-mudahan lukanya segera disembuhkan oleh Allah. Mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkannya diberikan kesabaran, ketabahan, keikhlasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan utamanya yang hilang, baik itu hartanya, uangnya, rumahnya, kendaraannya, semoga segera dikembalikan, diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Ila Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khususan ila Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Baiklah ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita lanjutkan kembali kitab hadis Arba'in An-Nawawiyah, yang mana kita sudah masuk kepada hadis yang ke-29. Bismillahirrahmanirrahim. Rahimahullah ta'ala amin. Al-hadis tasi'un wal 'ishruna, hadis yang ke-29. An Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-jannata wa yub'iduni 'anil nar. Qala laqad sa'alta 'an 'azimin wa innahu la yasirun 'ala man yassarahu Allah ta'ala 'alaihi ta'budullaha la tusyriku bihi syai'an wa tuqimu sholata wa tu'ti zakata wa tasumu ramadana wa tahujjul baiti thumma qala ala adulluka ala abwabil khairi as-sawmu junnatun was-sadaqatu tudfi'ul khati'ata kama yudfi'ul ma'a an-nar wa salatul rajuli fi jawfil laili thumma tajafa junubuhum 'anil madajimi hatta balagha ya'maluna thumma qala ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa 'amudihi wa dirwati sanamihi. Qultu bala ya Rasulullah. Qala ra'sul amri al-islamu wa 'amuduhu as-salatu wa dirwatu sanamihi al-jihadu. Thumma qala ala ukhbiruka bimilaki dzalika kulli. Qultu bala ya Rasulullah. Fa akhadha bi lisanihi wa qala kuffa 'alaika hadha. Qultu ya Nabi Allah wa inna lamu'akhaduna bima natakallamu bih. Wa qala thaqilatka ummuka wa hal yakubbun nasu fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahihun. Ini hadis yang ke-29 cukup panjang, di mana hadis yang ke-29 ini diriwayatkan oleh Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, yang mana Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini merupakan as-sabiqun al-awwalun, di antara para sahabat Nabi yang masuk ke dalam agama Islam yang awal, yang pertama. Ketika itu beliau masih dalam usia kalau tidak salah 18 tahun, masih muda. Jadi Sayyidina Mu'adz ini aslinya orang Yathrib,
orang Madinah. Kalau dulu namanya Yathrib, sekarang namanya kota suci Madinah. Nah, beliau ini asal dari Madinah. Nah, ketika masuk ke dalam agama Islam, ya usianya masih 18 tahun, masih muda. Ini Sayyidina Mu'adz bin Jabal ketika meriwayatkan hadis ini ada sababul wurudnya, ada sebab-sebab terjadinya atau periwayatan hadis ini. Nah, di mana ketika itu ketika akan berperang Tabuk, maka Rasulullah bersama para sahabat Nabi itu dengan memakai hewan tunggangannya masing-masing. Ada yang pakai onta, ada yang pakai kuda. Maka ketika itu Rasulullah memakai unta. Kemudian juga Sayyidina Mu'adz bin Jabal itu posisinya selalu mengikuti di belakangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Sayyidina Mu'adz itu berada di belakang untanya Rasulullah, maka ketika itu dalam riwayat lain untanya ditunggangi, tapi dalam riwayat yang lain untanya dituntun. Nah, nanti istilahnya dituntun deh. Dituntun ya. Dari bahasa Indonesia namanya dituntun. Dituntun. Nah, dituntun. Sunda atau dituntun mah. Sarua. Sami wae. Jadi dituntun. Maka ketika itu ini Sayyidina Mu'adz ini merasakan rasa kantuk. Karena selama seharian itu beliau bersama para sahabat yang lainnya itu tidak tidur karena akan berperang melawan orang-orang kafir dan musyrikin. Maka ketika merasakan rasa yang kantuk yang berat, maka ketika itu Sayyidina Mu'adz bin Jabal itu terjatuh karena saking nahan kantuk. Namanya orang ternundutan kan gitu kan ya. Akhirnya beliau terjatuh. Maka ketika itu Rasulullah itu merasa kaget, oh ada apa gitu kira-kira. Maka ketika itu dilihat, wahai Mu'adz bin Jabal, apa yang terjadi dengan engkau? Ya Rasulullah, saya ini merasakan kantuk ya Rasulullah. Maka ketika merasakan kantuk itu, yang namanya unta dituntun tadi kan labu, berarti kan kacek kayaknya si ontana teh. Kusabab Sayyidina Mu'adz nundutan ngantuk. Maka ketika itu untanya berbunyi sehingga menyebabkan untanya Rasulullah itu kaget begitu, sehingga untanya Nabi kabur, pergi lepas. Karena tercekiknya untanya Sayyidina Mu'adz. Akhirnya Rasulullah yang menoleh kepada Sayyidina Mu'adz, ya Rasulullah, saya merasakan kantuk ya Rasul. Akhirnya ya sudah, istirahat dulu. Kita istirahat, kita cari minum dulu, kita makan dulu. Maka ketika itu para sahabat yang lain itu ada yang berjalan terus, ada yang sehingga berpencar ketika itu. Berpencar, ada yang nyari tempat air gitu ya, sumur lah kalau istilahnya ya. Terus ada yang nyari makan, ada yang nyari tempat singgah, itu macam-macam. Hingga akhirnya yang tertinggal hanya Rasulullah dan Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Nah, maka ketika itu Sayyidina Mu'adz itu mendapatkan satu kesempatan yang luar biasa karena jarang-jarang bisa berduaan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, salah satu sifatnya dari Sayyidina Mu'adz itu beliau orang cerdas. Bisa mengetahui, bisa mengambil kesempatan terlebih dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itu hadis ini latar belakangnya kayak tadi itu begitu. Nah, akhirnya Sayyidina Mu'adz bertanya, qultu ya Rasulullah, saya bertanya wahai Rasulullah, akhbirni bi amalin yudkhilunil jannata wa yubaiduni 'anil nar. Ya Rasulullah, beritahu kepada saya tentang amalan yang bisa memasukkan diri saya ke surga, dan beritahu amalan kepada saya ya Rasulullah yang bisa menjauhkan diri saya dari neraka. Nah, ini salah satu sifat cerdasnya sahabat Nabi. Jadi yang dipikirkannya itu hanya sebatas urusan apakah nih saya ini selamat nggak jadi orang. Nih gimana saya supaya menjadi orang yang selamat dunia dan akhirat. Jadi urusan yang dipikirkannya itu hanya sebatas urusan akhirat. Jadi kepengennya masuk surga supaya jauh dari neraka. Itu rata-rata secara umum para sahabat itu begitu. Jadi pikirannya itu supaya gimana nanti di akhirat itu menjadi orang yang selamat, menjadi orang yang beruntung, menjadi orang yang bahagia. Nyari tahu apa sih kira-kira yang bisa memasukkan diri saya itu ke surga, dan juga apa sih kira-kira yang bisa menjauhkan diri saya itu jauh dari neraka. Ini kecerdasan Sayyidina Mu'adz. Bahkan Sayyidina Mu'adz juga adalah salah satu sahabat yang dicintai oleh Nabi.
Bahkan Nabi bersumpah atas nama Allah, wallahi la uhibbuka Mu'adz bin Jabal. Demi Allah, saya ini adalah orang yang amat sangat mencintai kepada Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Nah, kira-kira kalau dapat doa langsung dari Rasulullah begitu, kira-kira diijabah? Pasti diijabah. Siapa orang yang gak senang dapat kecintaan dari Rasul, Rasulullahnya mengakui terhadap orang tersebut? Iya kan? Kalau kita kan belum tentu dicintai oleh Rasulullah. Betul apa betul kira-kira? Yang sudah merasa sudah dicintai oleh Rasulullah, kita belum dapat jaminan. Kita hanya sebatas maunya diaku saja sama Rasulullah, tapi Rasulullahnya belum tentu ngakuin sama kita, belum tentu cinta sama kita. Kita cinta sama Rasul, kita cinta sama Nabi, iya kan? Tapi belum tentu Nabinya cinta sama kita. Nabinya nyaah kaurang can karuhan. Tapi Sayyidina Mu'adz bin Jabal, beliau mendapatkan doa langsung dari lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang itu pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orientasinya akhirat. Jadi kalau orang-orang dulu orientasinya akhirat. Jadi intinya supaya akhirat nih gimana sih jadi orang selamat, jadi orang bahagia, jadi orang beruntung, dicari begitu. Nah, maka kesempatan yang diberikan oleh Allah kepada Sayyidina Mu'adz bin Jabal sehingga bisa berdoa dengan Rasulullah, itu cari tahu, mumpung begitu. Mumpung para sahabat yang lain masih jauh. Nah, kira-kira kalau kita berduaan begitu, apa yang kita lakukan kira-kira? Paling ngobrol orangnya, curhatnya urusan dunia deh, curhatnya urusan hutang orang, curhatnya urusan kanya nyeri dina rumah tangga umpama, urusan dina naon deh ngomongkeun batur, mitnah batur, paling kita hanya sebatas itu. Tapi Sayyidina Mu'adz karena orang cerdas tahu ini mumpung sama Rasulullah nih, dimanfaatkan betul waktu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad sa'alta an 'azimin, maka sungguh kata Rasulullah, engkau itu sudah menanyakan tentang sesuatu yang amat sangat agung. Nah, jadi Nabi senang nih kalau ada orang orientasinya akhirat, akhiratnya lebih didominankan daripada dunia, itu Nabi lebih senang. Sehingga Nabi memuji kepada Sayyidina Mu'adz, engkau sudah menanyakan tentang sesuatu yang amat sangat agung. Berarti penting gak kira-kira buat kita? Penting. Nah, jadi kalau kita mau masuk surga, kudu tahu amalan apa sih yang bisa menghantarkan kita ke surga, yang bisa memasukkan kita ke surga. Sebagaimana ibu dan bapak semua yang usaha, cari tahu bagaimana supaya usahanya sukses, supaya usahanya lancar, supaya usahanya mendapat keberkahan. Begitupun bagaimana kita cari tahu kalau yang rumah tangganya supaya menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, cari tahu bagaimana caranya supaya mewujudkan itu semua. Kan begitu kan? Nah, begitupun dalam setiap hal apapun kita harus mengetahui supaya kita menjadi orang yang beruntung dan berbahagia. Nah, jadi Nabi senang. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah taala alaihi. Dan sesungguhnya hal itu amat sangatlah ringan bagi orang yang Allah berikan kemudahan baginya. Jadi ibaratnya kalau mau masuk surga nih, itu perkara itu sebetulnya perkara yang enteng. Jadi kita kalau mau masuk surga itu gampang sebetulnya. Kalau Allah menghendaki kita, memudahkan kepada diri kita untuk beribadah kepada Allah. Coba lihat berapa banyak orang yang badannya kekar, badannya kuat, badannya sehat, tapi dia tidak mau beribadah kepada Allah, tapi dia tidak mau melaksanakan sholat 5 waktu, dia tidak mau berpuasa, tidak mau melakukan kebaikan-kebaikan kepada Allah. Padahal orang sehat, orang kuat, orang cerdas, tapi nggak mau. Kenapa? Karena Allah tidak menginginkan orang tersebut untuk melakukan kebaikan kepada Allah. Makanya ulah nepi kaya istilah lamun geus gering karek ingat ka Gusti Allah, giliran orang sehat boro-boro ingat ka Gusti Allah. Nah, kadangkala namanya orang itu menyesalnya ketika sesuatu itu sudah terjadi. Iya kan? Namanya penyesalan itu di awal atau di akhir kira-kira? Di akhir. Nggak ada penyesalan di awal, itu nggak ada. Makanya kadangkala orang, manusia, jalma,
Kadangkala dia tidak percaya dengan sesuatu, tapi ketika sesuatu itu terjadi, barulah dia menyesal. Ada orang mengatakan, oh, jangan makan makanan yang berlemak, jangan makan makanan yang pedas, mungkin nyeri beuteung. Ah tuluy we ngagadol gitu nya. 6 bulan cengek, cabe, domba, cabe, kambing, segala macam. Can nyeri beuteung mah tuluy teu kira-kira. Tuluy ngarujak, tuluy. Geus nyeri beuteung, aduh kaduhung euy. Bener tadi berenya bising nyeri beuteung kade. Berarti nyesalnya di mana? Di awal atau di akhir? Di akhir. Nah, maka ini perkara yang gampang. Jadi kalau Allah mudahkan, Allah ringankan, pasti orang itu akan berbuat ya. Tapi kalau Allah susahkan, reksa kumaha dinasehatan ku saha rek ku ajengan ku kiai ku habaib oge, lamun geus butek-butek we. Benar tahu benar kira-kira. Bahkan berapa banyak orang dinasehatin, masa bodoh dia, nggak mau tahu dia, cuek aja begitu. Kenapa? Karena Allah nggak menginginkan orang tersebut melakukan kebaikan. Tapi kalau orang tersebut, Allah menginginkan orang tersebut menjadi orang baik, dinasehatin orang, dengar dia, turut dia, taat dia, patuh dia, mau melaksanakannya, mau mengerjakannya. Kenapa? Karena Allah menginginkan dia menjadi orang yang baik. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah, diberikan kemudahan supaya melaksanakan segala perintah Allah, supaya melaksanakan perintahnya Rasulullah. Mudah, gampang, senang kita beribadah kepada Allah itu, senang kita jalanin sunnah kepada Rasulullah itu. Makanya kan kadangkala nih kita mau sholat begitu, lagi sholat deui wae. Asa karek tadi lohor teh, geus asar deui wae, geus magrib deui wae, geus isya deui wae. Geus aya nu minta di proposal, geus aya nu minta di sedekah ka imah urang. Geus zikir deui, geus wiridan deui, asa karek kamari, asa haneueul urang mah ibadah ka Gusti Allah teh. Benar tah benar. Ibu-ibu nu pangaosan di Masjid At-Taqwa jam salapan, asa karek kamari geus rek ngaji deui. Benar teh? Anu kuduna poe Minggu mah jalan-jalan ka entol nya, jajan ka alun-alun, segala rupa. Tapi ngorbankeun rela hayang ngaji, hayang nyar ilmu. Iya kan? Nah, itu untuk urusan ibadah kadang-kala kita mengeluh. Jadi bukannya senang, bukannya gembira. Coba kalau antum nih dapat uang banyak, senang apa senang kira-kira? Atau antum pernah geus menang duit deui wae. Gitu teh. Teu urusan duit mah. Bener teh? Urusan duit pernah teh jika gitu. Teu pernah nya? Teu pernah. Menang rezeki nomplok teu pernah. Gusti geus menang di rezeki deui wae. Aya nu mere motor geus menang di motor. Henteu kitu. Tapi urusan ibadah coba. Rek maca Quran asa karek kamari maca Quran teh akeh deui we. Iya kan? Kita belum ngerasa nikmat dalam beribadah kepada Allah. Masih sebatas terbebani kita dengan ibadah itu. Iya kan? Kenapa? Karena terbebani sehingga yang muncul takut kepada Allah. Bukan karena keikhlasan keridhaan kita sebagai hambanya Allah, bukan. Ku sabab sieun ka Gusti Allah, sieun naon? Sieun disiksa, sieun diazab, sieun diasupkeun ka neraka. Urang masih keneh kitu. Can aya keikhlasan karidhaan kahayang dina hate urang can. Masih keneh jauh levelna. Bener tau bener kira-kira. Sok da ibu-ibu lamun hujan mah cadung aja ka dieu teh. Bener teu? Masih keneh mikiran hujan urang. Bener tahu bener. Tapi sok wanyai ya, wanyai mana wanyai ya wa unggal subuh ke pasar hujan kira-kira ini tuh wa ini tuh bener tuh ini trek sakumaha ripuhna wae oge terbatuk goh aja ini teh neangan duit uing mah bener tuh. Tapi lamun laguna ngaji mah aya izin heula mana rek ka dokter batuk wae goh-goh. Bener tuh, orang masih keneh gitu. Urusan ngaji, urusan akhirat masih loba alasan lah. Can murni timbul dina hate urang. Can karasa nikmat ngaji teh. Kadang-kala urang marek ngaji teh teu geunah ku si fulan. Teu geunah ku sahib urang. Teu geunah lamun urang teu datang ngaji era euy. Masih kena hayang kapunten ku batur urang mah. Bener tau bener? Lain ka hayang
neangan ridho Allah lah. Oh urang geus janjian jeung si fulan teu enak urang lamun teu hadir umpama. Kita masih bisa berbuat alasan untuk urusan akhirat. Padahal urusan akhirat itu yang mengantarkan diri kita menuju ke surga Allah. Berarti kira-kira orang masih memprioritaskan mana? Dunia atau akhirat ya? Dunia. Berarti urusan akhirat masih hitung-hitungan. Padahal seukur batuk kira-kira batuk, pilek, nyeri sirah, nyeri huntung. Teu ngaji nyeri huntuna cageun teu? Nyeri huluna cageun teu? Henteu. Di imah batuk, di diem rek batuk oge. Teu dicaram teu. Bener teu? Urang can bisa kitu. Urang can bisa, urang masih keneh levelna level orang awam. Masih keneh sieun ku Gusti Allah teh ibadah teh sieun narakana, sieun siksana, sieun azabna, sieun rezekina seret urang. Benar atau benar kira-kira? Tinggal ukur diri orang masih kartasnya kira-kira gitu. Sarua ya kan diri orang, kan diri sempuri ngingetan gitu ya. Jadi lamun Allah memudahkan kepada orang itu, pasti Allah akan berikan kemudahan kepada orang tersebut untuk beribadah. Kemudian kata Nabi SAW, amalan yang bisa mengantarkan orang kepada surga itu ta'budullah. Dia harus beribadah kepada Allah. Ibadah ini sifatnya umum, maknanya umum, maknanya luas. Jadi jangan disangka ibadah hanya sholat, zakat, puasa, haji, sedekah, infak. Tidak hanya sebatas itu. Usaha pun ibadah. Jadikan usaha tersebut menjadi ibadah. Niatkan saya berusaha supaya saya bisa beribadah kepada Allah, supaya saya dapat rezeki yang mana rezeki ini menjadi rezeki yang halal, sehingga bisa memudahkan diri saya untuk beribadah kepada Allah. Jadikan dagangan yang kita dagangkan supaya mendapatkan keridhaan Gusti Allah. Terus niatkan begitu. Jangan disangka usaha dagang itu bukan ibadah kalau diniatkan beribadah. Jadi ibadah itu maknanya umum luas. Kita duduk memberikan senyuman kepada saudara kita, kepada sahabat kita, itu juga bagian dari ibadah. Terus nyisikeun umpama aya batu di jalan, aya duri di jalan, aya cucuk di jalan, kurang disingkahkeun, itu juga bagian dari ibadah. Iya kan? Jadi ibadah lain saukur ku harta. Lain teu bisa boga harta ku tanaga-tanagana. Tanaga teu mampu ku waktu-waktuna tuh. Waktuna teu mampu minimal ngadoakeun nah atuh. Ngadoakeun teu mampu. Geus same atuh. Mau ngadoakeun batur mah. Kan gitu kan? Jadi kita harus beribadah kepada Allah. Nah, beribadahnya kita kepada Allah, la tusyriku bihi syai'an. Tidak boleh kita mensekutukan kepada Allah. Tidak boleh menduakan kepada Allah. Jadi kita harus betul-betul murni mentauhidkan Allah, mengesahkan kepada Allah, meyakini bahwa Allah itu adalah Tuhan kita yang wajib kita sembah. Yakini, tancapkan dalam hati kita, yang hanya bisa memberikan pertolongan itu hanya Allah, yang memberikan rezeki Allah, yang memberikan kebaikan kepada kita Allah. Terus kita kaitkan diri kita, sandarkan diri kita kepada Allah. Jangan sampai menduakan Allah, karena dosa syirik itu dosa yang amat sangat besar. Hati-hati. Jadi orang kalau matinya bawa dosa syirik itu nggak diampuni sama Allah. Jadi sebetulnya dosa syirik itu bisa diampuni selagi dia mau bertaubat kepada Allah. Jadi sebetulnya hakikatnya semua dosa itu diampuni sama Allah, terkecuali dia matinya bawa dosa syirik. Jadi dia sampai mati, yang biasa umpama di depan rumahnya ada pohon begitu, pohonnya keramat ya, gara-gara pohon iya rezekina ngalir, terus tiba-tiba tangkalna dituar umpama, sehingga daganganana jadi seret, rezekina jadi seret. Tuluy ngayakinkeun, berarti tangkal itu mawa pangaruh ya keur urang. Tuluy maot berarti membawa dosa syirik. Can tobat ka Gusti Allah, mawa dosa syirik moal dihampura ka Gusti Allah. Ya, kezaliman yang besar itu berbuat syirik. Jadi jangan sampai kita menduakan Allah dengan sesuatu apapun. Hati-hati. Jadi itu amalan yang mengantarkan kita ke surga. Beribadah kepada Allah tanpa menyekutukannya. Itu pertama.
Kedua, wa tuqimus sholata, dan kemudian menegakkan sholat. Sholat yang wajib tentu itu wajib kita laksanakan. Sholat sunnahnya, duhanya, tahajudnya, hajatnya, istikharahnya, apalagi sunnah rawatibnya, sholat tasbihnya, sholat nauli, sholat isyraq, sholat lidafil bala, sholat istisqa umpama, laksanakan semampu kita. Utamanya rawatib. Nah, jadi setelah selesai sholat 5 waktu, ada yang qobliyahnya kerjakan, ada yang ba'diyahnya kerjakan. Jadi ibaratnya lamun sholat 5 waktu, ulah langsung indit kitu wae. Kerjakanlah pasunahan-pasunahan. Tujuanna naon? Keur nambahan amal urang. Makanya jalma lamun ngalaksanakeun pasunahan-pasunahan ieu tangtos bakal jadi nilai plus pikeun si jalma eta. Oge bakal dicintai ku Gusti Allah. Nu wajib mah geus puguh eta mah wajib da kerjakeunana oge. Atuh anu sunnahna keur tatambahan urang. Keur tatambalan urang. Samampu urang. Duhana rek 2 rakaat, rek 4, rek 8, rek 10 kerjakeun samampu urang. Nu penting istiqomah. Sanajan saeutik tapi istiqomah leuwih hade tibatan sakalina loba tapi sakadituna henteu deui. Nah, kadang-kadang urang mah kitu nya anggot-anggotan ibadah. Keur rajin, keur henteu mah henteu we. Tahajud oge sarua kitu. Komo ayeuna subuhna jam 4, minimal setengah 4 urang geus udah. Atunya mentok-mentokna 5 menit saacan azan dah kitu. Bisa keur tahajud 2 rakaat upayakeun. Kitu nya urang ulah hees wae. Supaya gempa, ya kudu minang melek di tengah malam, munajat sama Allah, berdoa kepada Allah, niatnya yang ikhlas, munajat kepada Allah itu. Jadi doanya yang ikhlas, doa itu yang ikhlas. Ijabah tidak diijabahnya itu urusan Allah. Yang penting kita sudah berbuat doa, sudah munajat kepada Allah, selesai. Karena berapa banyak orang dia bangun di tengah malam, dia sholat tahajud, kemudian dia munajat kepada Allah, minta doa kepada Allah, kemudian doanya nggak pernah dikabul-kabul, nggak pernah diijabah. Akhirnya dia menyalahkan kepada Allah. Mendingan orang tahajud wae teh cenah mana? Cenah Gusti Allah teh pangeran teh rek ijabah lamun aya jalma udang tengah beuting tuluy ngadoa tuluy diijabah. Mana geuning eueuh wae. Teu diijabah wae doa urang teh geus sana tahajud teh. Seueur eta napi seueur. Lamun kawas kitu rugi. Ikhlas wae. Jadi orang ngadoa kumaha Allah wae. Tong kumaha urang sok tong sok nyanyahoanan. Jadi lamun urang ngadoa ka Gusti Allah umpama, ya Allah bebaskanlah hutang saya. Pertanyaannya, Allah terangeun teu urang loba hutang? Ulah ngarasa atawa suuzon ka Gusti Allah seakan-akan Allah teu nyaho urang. Teu sakedik ngadoa anu kitu jalmi. Ya Allah, lunaskan hutang abdi ya Allah. Dia yakin Allah jigana teu nyaho dia. Kusabab naon? Doana teu diijabah wae. Utang beuki numpuk wae teu dilunas-lunaskeun. Nah, itu kan suuzon berarti ka Gusti Allah. Bukan berarti kita mau memberitahu kepada Allah, bukan. Tanpa diminta pun Allah sudah tahu, dan itu yang harus diyakini di dalam berdoa. Ibaratnya orang lain naon? Lain mere nyaho ka Gusti Allah, ngadoa teh lain. Seakan-akan Allah nanti nyaho. Maka teh sakit di antara orang gitu, yakinlah Allah teu nyaho kana masalah urang. Sehingga timbulna goreng sangka ka Gusti Allah. Talamun kawas kitu nya moal diijabah-ijabah. Cing yakin heula, mantap heula. Sajan urang ngadoa ka Gusti Allah, cing yakin Allah bakal ngaijabah ka urang. Allah langkung uninga kana masalah urang. Allah bakal langkung uninga jalan keluar tina masalah urang. Yakin heula kawas kitu. Ulah hayo we urang minta bari suuzon ka Gusti Allah. Atuh ibaratna lamun cek bahasa urang culangu kan. Benar tah benar kira-kira. Culangu. Jadi kita harus ikhlas di dalam berdoa kepada Allah. Kemudian waktu dia zakat, tunaikan zakat. Utamanya zakat fitrah yang wajib bagi setiap orang yang beriman kepada Allah. Zakat fitrah yang kelebihan harta, zakat mal. Yang punya sawah, yang punya pertanian, zakatkan. Punya hewan, punya kambing, punya domba, sudah melebihi ini zakati. Nah, harus dijakati semua. Baik yang emas, ibu-ibu ngoleksi emas,
leuwih di 80 gram selama 1 tahun keluar ke Jakarta ulah yang lagu gunduk emas dipakai tarak ditimbun dijual murah kan gitunya beli mah mahal sok dijual ayeuna beli isu Pak murah emas karena ulah boga emas nu eta boga emas anu nu hirup mas mas meru aya mas meru jadi zakat wa tasumu Ramadan puasa di bulan suci Ramadan wa tahujjul baita naik haji lamun mampu sok naik haji boga duit ulah ditimbun buru-buru daftarkeun minimal 25 juta geus menang porsi haji ulah diengke-engke nungguan heula jeung 2 aneun ulah daftar heula atuh diengke-engke mah beak duit teh ngaranna duit teh jiga cai ya diengke-engke mah duit mah jiga cai babari keluar duit mah karena lamun aya rezeki buru-buru ulah diengke-engke jadi haji geus jemaah haji Indonesia ayeuna can karuhan ayeuna ge ya haji teh utamana Sumedang ayeuna geus rek 20 tahun jadi ibu daftar ayeuna inditna 20 tahun yang akan datang nah, sama wilujeng eta makana Bu di daerah Jawa Tengah Jawa Timur seueur calon jemaah haji artosna dicaranakan deui kusabab naon lila teuing nungguan Sumedang teh paling enteng Bu 20 tahun teh Kalimantan Sulawesi mah geus 47 tahun nungguanana coba bayangkeun berarti lamun inditna ayeuna daftar 47 tahun kira-kira kaumuran moal tinggal gitu Sumedang paling enteng di antara kota-kota anu sejen Sumedang paling enteng 20 tahun teh paling saeutik makanya ayeuna geus loba nu pararotes ayeuna utamana anu lansia geus mulai ngararadat ayeuna jadi init-initkeun we kaburu paeh mulai ngararadat ayeuna di KBH ini tuh diinit-initkeun wae karasa geus emosi geus nararae di mararuncak kaleresan aya calon jemaah haji nu rek angkat ayeuna purnawirawan TNI rada molotot wae ya tidak kumaha teh diangkat-angkat mudah-mudahan aya mah kuotana full teu aya pembatasan cenah nu kamari kan nu ngarora nya di bawah 65 ayeuna cenah nu diutamakeun nu lansia mudah-mudahan nu karawat heula tapi nu kolot oge kudu diimbangan kudu ngora dan nu kolot kabeh nu aki-aki jeung ini wungkul maripu atuh sok bayangkeun kabeh iha aki-aki ini wungkul sanggupkeun moal kira-kira moal atuh marukankeun haji teh enteng fisikna kudu kuat tong goroning anu geus aki-aki ini anu masih keneh ngora wae diajak lempang puluhan kilometer mah angger eungat atuh bener tuh komentar olahraga mah kacipta makanya sok perhatikan kurang kunaon lamun menjelang rek kolot beunteung sok maju kunaon kira-kira beunteung teh sok maju padahal dahar saeutik bener tuh entah wak lagi nyindiran wak ya bener teh kunaon kira-kira kurangnya jadi haji lamun mampu hartana mampu kesempatanana sehat fisik jasmani rohanina makanya terus tadi ayeuna jalma bala leunghar tapi arembung daftar haji mending umroh we cenah kudu haji bahkan aya eta teh numbung umroh numbung haji padahal loba duitna alasanna naon can sia loba keneh dosa can menang hidayah rupa-rupa atuh kitu mah mal ini atuh hese nya jadi haji ka Baitullah ya rukun Islam ieu salah sahiji di antara bagian daripada amalan yang bisa mengantarkan diri kita menuju ke surga utamanya itu rukun Islam pegang baik-baik kerjakan insyaallah kita semua masuk ke dalam surga. Tsumma qala atau kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala adulluka ala abwabil khairi." Maukah aku tunjukkan kepada engkau atas pintu-pintu kebaikan. Jadi Nabi masih memberikan lagi tuh. Pintu kebaikan itu banyak, tidak hanya sebatas yang tadi. Tapi Nabi beritahu lagi pintu kebaikannya. Apa itu? As-saumu junnatun.
Puasa itu adalah perisai, tameng. Jadi puasa lamun orang puasa tujuannya supaya hawa nafsu orang kakontrol. Lamun hawa nafsu geus kakontrol, urang hoream nyieun dosa, hoream nyieun maksiat. Jadi dominan anak nafsu keur ngalakonan kagorengan sabetulna umum. Nah, tapi aya oge nafsu anu hade. Jika ayeuna urang ngaji ka dieu make nafsu teu? Make. Tah ieu nafsu namina nafsu lawwah. Nafsu anu hade. Engke kadituna nafsu mutmain. Nah, sehingga diri urang tenang, anteng, nyaman, damai. Tah eta nafsu. Jadi lamun urang minang puasa, hawa nafsu urang kakontrol. Alim nyieun dosa, alim nyieun maksiat. Eta penting ka urang. Jadi minang-minang puasa sunnah, Senin Kemis puasa Daud lamun mampu ya. Sapoe puasa sapoe henteu terus kita lamun mampu atawa minimal puasa tanggal poe lahir urang. Umpama lamun lahirna poe Ahad puasa Ahad. Lamun lahirna poe Senin puasa poe Senin. Sunnah. Nabi oge kapungkur kitu memperingati Maulid Nabi. Jadi Nabi memperingati muludanana ku cara naon? Puasa. Jadi Nabi oge muludanana carana puasa. Wa shadaqatu tudfi'ul khati'ata. Oge sedekah. Tas sedekah ieu mata mareumkeun kana kagorengan, kana kasalahan. Kama yudfi'ul ma'an nara sakumaha cai mareumkeun kana seuneu. Jadi sedekah lamun urang minang sedekah, tah ieu sedekah ieu mata ngahapus kana kasalahan urang, dosa-dosa urang, maksiat-maksiat urang dihapus. Nah, makana ayeuna dulur-dulur urang nu aya di Cianjur menuju kenging musibah, ujian atawa siksa. Nu mana kira-kira? Kudu dibedakeun eta tong disarwakeun. Aya ujian, aya musibah, aya siksa. Nu mana kira-kira? Lamun ujian Allah ngirimkeun ka jalma-jalma anu iman eta ujian. Lamun musibah Allah ngirimkeun ka jalma-jalma anu iman tapi kadang kala sok nyieun dosa. Sok nyieun maksiat eta musibah. Allah ngirimkeun ka jalma anu iman tapi maksiatna leuwih loba tibatan anu hadena. Maka eta siksa. Nah, berarti tinggal ukur we. Kira-kira ujian, musibah atawa azab atawa siksa. Tinggal ukur. Jadi lamun ayeuna urang sahenteuna masihan sedekah, ngainfakkeun harta urang, ngabantu, ngadonasikeun hartos urang pikeun wargi-wargi urang anu aya di Cianjur, maka eta teh mantap ngahapuskeun sagala kesalahan urang. Makana omah mumpung ya urang can terlambat Pak Bu. Urang kedah yakin Allah teu pati-pati ngirimkeun musibah bencana ka urang sadayana, iwa pasti aya sababiah. Tidak mungkin Allah mengirimkan gempa bumi, tsunami, ataupun banjir dan lain sebagainya, kecuali pasti ada sababiah. Pasti ada sababiahnya. Kenapa kita bisa mengatakan demikian? Dulu di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah terjadi yang namanya gempa. Maka ketika terjadi gempa, Nabi langsung keluar dari rumahnya. Kemudian Nabi letakkan tangan kanan Nabi, kemudian Nabi tempelkan di bumi. Sehingga beliau berkata ke bumi, wahai bumi, belum waktunya, belum saatnya engkau menggempakan kepada kami. Maka ketika Nabi berucap demikian, gempa itu seketika itu langsung berhenti. Berkat siapa? Berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian gempa juga terjadi di zaman Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Gempa terjadi, kemudian Sayyidina Umar keluar dari rumahnya. Kemudian mengajak seluruh warganya, masyarakatnya untuk berkumpul di satu tempat. Kemudian Sayyidina Umar naik ke atas mimbar, kemudian berkata kepada seluruh masyarakatnya, wahai masyarakatku. Sayyidina Umar kan masihan pertanyaan kan hiji, naon maksiat naon anu geus dijieun ku araranjeun, dosa naon, dosa apa yang sudah kalian perbuat sehingga Allah mengirimkan gempa bumi. Berarti mafhum mukhalafahna gempa bumi eta terjadi ku sabab naon? Aya maksiat, aya dosa. Maksiat leuwih dominan tibatan jalma-jalma anu nyieun kahadean. Oh, majelis ta'limna seueur, pengajian di mana-mana.
ajenganana seueur, ulamana seueur, tapi ternyata anu keur nyararieun dosa teu pernah digeunggeureunkeun. Nu nyieun maksiat dihare-harekeun marasa bodoh. Bae nu maksiat mah batur, nu dosa batur, nu penting mah urang we teu maksiat. Nu kitu nu mata ngundang bala ti Gusti Allah. Hati-hati. Jadi lamun urang geus puguh katingali ku panon urang, aya dosa aya maksiat bere nyaho. Ulah diantepkeun. Atuh cenah urang teu wani, lapor atuh ka RT. Teh, teu di pos kamling aya barudak ngora keur marah rabuk teh, wayahna eureunkeun. Aduh cenah urang itu wani, lapor ka saha? Ka RW. We, itu aya barudak ngora, urang ge teu wani, ka Pakuwu. Pakuwu itu aya teh teu wani oge ka saha dilaporan? Ka Babinsa. Babinsa teu wani wae. Ah, lila geus kurang. Ari wani mah. Bener teh? Ari wani leuwih hari kitu. Oh cenah urang kieu dipikang ngewa atuh ku batur. Eta mah resiko daripada musibah aya. Daripada bencana aya. Bener teh? Sok tingali kamari, Citengah kamari dibanjir bandangkeun, ripuh teh sumedang. Ripuh. Bener teh? Tong Boroning eta Cares Pangeran longsor batu ngagulutuk ti luhur, ripuh teh sumedang. Ripuh. Teu sakedik jalmi-jalmi Sumedang ngadoa, ya Allah, iraha eta pintu tol Karapiak dibuka. Kan kitu nya? Naon tujuanna supaya teu ngaliwatan Cadas Pangeran. Teu sakedik gitu. Makanya sabaraha kali aya tamu nu rek ka Bandung, aya Cadas Pangeran longsor teh cenah. Nah kunaon dieu? Sieun euy. Ah sieun ku longsor. Heuh atuh sieun cenah. Ieu can dibuka ieu can. Ah cenah sieun ku longsor. Bener teu? Sok tingali eta di Cadas Pangeran aya warung. Sok tingali. Eta aya warung. Bener teu? Heuh aya warung. Pernah ningali jalan ka luhur aya warungnya, aya warung anu jualan kalapa. Bener teh? Sok sakali-kali tingali mun penting malam minggu teh. Sing hayang nyaho. Aya naon di dinya? Sok tingali. Oh, ya makana beuti tingali. Lamun eta Cadas Pangeran, pan Cadas Pangeran eta jalan ayana di mana? Nempel ka bumi teh. Nempel ka bumi teh. Hah? Teu nempel ka bumi. Bener teu? Sok tingali pernah ka handapna teu? Basa naon kamari nu kasus si Oray teh? Oh, Oray Koneng. Pantes saeutik dukun-dukun di dinya ngadaroa. Bener teu? Ustad di Barohongan aya ku sisa ngaranna. Siana. Marukankeun siana cenah dibawa ku jin. Ari sing oreng kabur ka Cirebon. Ustad di tengah doa didinya dadaikan dibohongan ku siana. Bener teh? Didinya ngadoa jigan jadi dukun didinya. Oh iya, ikannya lagi diambil sama jin. Kayaknya lama nih kembalinya. Mani gua sababiah maneh teh terjadi nak longsor teh. Ngadoa salah carana maneh gitu. Bener teh? Lain eceuk ku ningali ku panon sorangan. Aya ustad ngadoa di handap Cadas Pangeran supaya siana balik deui. Padahal dibohongan ku siana, dadaekan ustad dibohongan ku siana. Ya Pak Ustad terkenal di Sumedang teh ari mangerakeun. Saha atuh bejakeun supaya nyawa. Rahasia pribadi eta. Bising sababiana gara-gara eta salah ngadoa. Lain minta ka Gusti Allah ngadoa. Asa pangnyaona alam gaib, asa pangnyaona alam malakut. Oh kayaknya lama diambil jinnya. Mungkin nanti kembalinya saya mah diwadukan ku jin. Kadang-kadang oh ini kan resmi saya diminta untuk berdoa di bawah jalan Cadas Pangeran. Cara ngadoa salah mana gitu. Bising eta longsor di Cadas Pangeran teu eureun. Makana kali-kali ningali aya batu teh di luhur Cadas Pangeran teh kunaon bisa ngagulutuk. Tingali sakali-kali ka luhur teh nu aya warung-warung eta tingali. Makana kunaon lamun jalur ti dieu di Porboden. Bener teh? Teu kaci-kacina ti jalur itu ka dieu. Eta oge dipertanyakeun ku. Ya. Jadi segala naon wae aya sababna. Sehingga Sayyidina Umar maksiat naon geus nyieun maksiat naon atuh? Sehingga gempa bumi dikirim ku Gusti Allah. Maksiat nu ditaroskeun ku Sayyidina Umar. Lain anjeun geus nyieun ibadah naon? Geus ninggalkeun ibadah naon? Henteu, maksiat. Berarti lamun kawas itu maksiat mempengaruhi henteu? Pengaruh bisa. Lamun sakirana urang teu mampu nahi munkar ka umum, minimal nahi munkar ti keluarga urang.
Lamun umpama ibu-ibu bapakna teu daek salat ka masjid titah bu naik munkar entong diantepkeun bae da bapakna geus gede geus nyaho geus balik manya kudu wae dititah jiga budak tong kitu titah mah titah we bapak-bapak ge sarua kitu di mana pamajikanana teu daek ngaji lamun bapak teu mampu ngajarkeun titah ngaji pamajikanana ulah dikerem wae di kamar ya boga pamajikan dikerem wae di kamar ulah keluar imah kadek mana bisa iya bisa itu tuh kasih bener tuh kadeknya jadi mumpung naudzubilahnya tong ngarasa ayeuna Sumedang jauh di laut jauh ti naon Gunung Merapi umpama Tampo Mas aktif teh henteu aktif saha bisa ngajamin Tampo Mas teh itu coba bayangkan ku ibu-ibu ayeuna eta Tampo Mas semua ditaruh strike beak teh Tampo Mas tinggal bener teh kumaha lamun ngadat eta gunungna kan dikeruk wae eta teh diantepkeun di keruk teh sok tinggal beak eta lila-lila teh ngamuk ta gunung Tampo Mas coba bayangkeun ku urang moal tenang we ceuk sah eueuh bisa ngajamin makana mulai tina diri urang ayo ajak lamun aya kamungkaran buru-buru bere nya geunggeureut teu mampu lapor ka pihak anu berwenang di keluarga urang heula minimal bere nyaho budak urang papatahan urang pamajikan urang salaki urang siri nasehatan gitu. Saling menasehati begitu jangan didiamkan ketika ada salah didiamkan ketika melakukan maksiat didiamkan jangan kasih tahu nasehati supaya selamat ya Sumedang ya makanya pernah Cipeles tamplok teh coba bayangkan nama Cipeles tamplok kamana kira-kira tamplok anu di Ojolali teh naon eta Ojolali teh Ojolali coba lamun tamplok eta walungan eta kumaha kira-kira cenah moal mungkin ka Ciakar mah ceuk saha bisa ngajamin coba bayangkan lamun geus musibah beunang ka urang rek kumaha urang geunjeleng teh tinggal di Cianjur geunjeleng teu dibere menit bu dibere detik hancur rata makanya ternyata kunaon sababiahna ternyata Cianjur gereja terbesar di Asia ayana di Cianjur kristenisasi jalma-jalma supaya arasuk ka kafir tujuan anu utamana Cianjur utamana urang Sunda makanya urang Sunda jadi target misionaris lamun urang tepancek karena akidah urang karena keimanan urang pasti ngalupaskeun keimanan urang teu sakedik ayeuna wae ayeuna teu sakedik di Pasihan Artos asal ngecakeun keimanan coplok di mana coba bayangkan kabayang teu urang perkara beuteung perkara harta leungit perkara imah leungit dirayu ku duit asal rela nyoplokkeun keimanan coplok keimanan coba bayangkeun Pak Bu ngeri itu lamun kaayaan gitu tamakan akidah supaya orang kuat ilmu orang kudu bener hati orang kudu dieusian ku ilmu anu bener anu pancet supaya ngabentengi karena diri orang lamun geus teu kabentengi diri orang akidah kita mau bagaimana makanya mumpung ayo kita berbenah diri sering-sering bertaubat kepada Allah minta ampun sama Allah istighosah diperbanyak terus minta ampun perhatikan sekitaran rumah kita tempat tinggal kita tetangga-tetangga kita perhatikan kalau ada yang maksiat kasih tahu ada yang bikin dosa kasih tahu kalau tidak mampu lapor sama RT lapor sama RW ada perzinahan di sekitar rumah kita lapor buru-buru jangan didiamkan entong narima duit wae anu boga kontrakan teh perhatikan eta kaayaanana kadang kala miris di urang deket masjid aya kontrakan sering terjadi perzinahan coba saha bertanggung jawab cuma di dinya mah aya oknum sieun cenah urang urusan satungtung aya maksiat komo gedengan masjid buru-buru bere nyaho nu boga kontrakanana utamana bere nyaho usir lamun sakirana teu mampu leuwih hade langsung bere nyaho nu boga kontrakanana bener teh daripada kurang kudu diusir langsung mah kecuali lamun geus teu mempan tah nu boga kontrakanana cilaka ya darurat ulah ngarasa aman wae urang hirup teh can pernah ngarasaan Sumedang gempa ulah Sumedang sok mumpung urang can terlambat mumpung urang masih kena diberi kesehatan manfaatkeun ieu sesa hirup urang bising terlambat geus terlambat mah heueuh nya
Bising kitu kita nu keluar dina lisan urang. Kartos kira-kiranya. Jadi orang kudu silih nasehatkan ulah bosan. Jadi yang namanya nasihat, jangan pernah merasa bosan kita menasehati orang. Terus kita nasihati orang. Kita diberi nasihat, terima nasihat itu. Kita dikasih tahu orang, terima pemberitahuan itu. Terima ya baik. Cimkuring bade naras. Majelis taklim di Sumedang loba teh. Loba. Ulama ajengan seueur teh. Nu ngaji araya teh. Araya ge bisa dihitung lah. Araya ge bisa dihitung. Ayeuna jumlah penduduk Sumedang aya sabaraha? Jutaan aya jutaan. Leuwih nya. Jutaan. Nu ngaji paling sabaraha hiji? Bener teh bisa dihitung. Loba nu ngajina, loba nu teu ngajina gitu. Loba nu teu ngajina. Loba anu teu ngajina. Dina jutaan eta nu daraek ngaji bisa dihitung kurang. Jigana can 100.000 acan jangan. Can nya Pak. Dina hiji majelis taklim aya nu ngayakeun acara 100.000 gitu can aya nya. Can aya. Berarti can 1% persenan. Bener teh? Masih kene bisa dihitung kurang. Makanya mari kita memanfaatkan sisa umur dengan sebaik-baiknya. Kira-kira jelas ya? Paham kira-kira ya? Sampai di titik aja. Masih panjang. Wassalatul rajuli fi jawfil laili. Kemudian pintu-pintu kebaikan yang lain, salatnya seorang laki-laki di pertengahan malam, salat tahajud. Jadi upayakan salat tahajud. Salat tahajud itu mesti tidur. Kalau belum tidur bukan tahajud namanya. Jadi umpama setelah salat isya antum tidur, sudah bisa salat tahajud. Minimal tidur sanajan nundutan gitu, salep gitu. Yang penting hilang akal. Tapi kalau masih kene terdengar suara-suara ya belum tidur namanya itu. Paham kira-kira ya? Itu sampai situ dulu dah, masih panjang. Nah itu saja yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat dan keberkahannya. Mudah-mudahan kita semua diberikan keistiqomahan oleh Allah, diberikan kemudahan oleh Allah untuk senantiasa beribadah dan melakukan amal-amal kebaikan kepada Allah, sehingga kita semua menjadi orang-orang yang selamat di dunia wa dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على لظى أشرفنا فاتب علينا توبة تغفر لكل توبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي فاسمع فضلا وجود من لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول أحظى بكل سور صلى وسلم ربي عليه عند الهب وآله وصحبه عدد شحبه والحمد لله في البدء والتناهي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.